Kepolisian Resor Sukabumi Kota menyerahkan bantuan mangrupa kabutuh poko, vitamin jeung masker ka warga anu masih nyaliar nafkah pikeun kulawargana dina pandemi virus corona. Eta bantuan teh disalurkeun ka tukang beca, ojek pangkalan jeung padagang anu ngider serta warga anu kapangaruhan ku pindahna patali marga di Jalan Bayangkara Sukabumi. Eta bantuan mangrupa sembako, vitamin C jeung masker teh saharita dipasrahkeun ku Kepolisian Resor Sukabumi Kota ancokeun masyarakat leutik anu aya di Jalan Sudirman, Bayangkara, Sriwedari jeung Bundaran Alun-alun Kota Sukabumi. Eta kahaat polisi teh pikeun ngabantu ngaringankeun bangbaluh warga dina mahabuna pandemi corona anu mawa pangaruh kana penghasilan masyarakat leutik. Pihakna miharep eta wabah virus teh sagancang nalekasan tur kaayaan pulih deui kukituna ekonomi warga bisa sabihara sabihari deui. Kapolres Sukabumi Kota AKBP Wisnu Prabowo nandeusgeun aya 4 telewek anu jadi sasaran bantuan kabutuh poko dina eta program berbagi on the road Polres Sukabumi Kota teh. Pihakna anu nampa bantuan kabutuh poko, vitamin jeung masker nyata warga anu masih nyaliar kipayah dina mahabuna pandemi corona. Diharap warga bisa ngajaga kesehatan tur tatuhu kana panggero pamarentah. Hari ini kita melaksanakan operasi keselamatan Lodaya 2020, di mana sekalian juga kami dari Polres Sukabumi Kota dengan Satlantas Polres Sukabumi Kota melaksanakan berbagi kepada warga Kota Sukabumi, di mana mungkin dampak daripada penyebaran virus COVID-19 memberikan apa pengaruh yang besar terhadap warga Kota Sukabumi, di mana kami juga memberikan sebagian yaitu kepada warga yang membutuhkan. Lianti masyarakat bantuan Polres Sukabumi Kota ngageuing ka warga sangkan tetap di arimahna turta ngajaga kesehatan ku cara nguriling karalowok anu deket jeung setukpa Lemdikpol. Budi Setiawan, Bandung TV.